Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang dina acara anu maneuh sareng Wakepo, urang sami-sami neraskeun jejer carita nu katunda kamari Sirawing Kiwari. Kumaha? Aduh, kaparigelan Sirawing memang luar biasanya. Mohon beuki dieu Sirawing beuki pogot kalayan kasugri mitra-mitra anu biasa ngadangukeun acara dongeng Kiwari garapan Wakepo Kiwari neraskeun Sirawing Kiwari. Lah, luar biasa numawi kade lali. Jejer carita Sirawing Kiwari wilujeng ngadangukeun. Akang teh atuh aya kapentingan nyai, jadi wayahna we lamun ku akang ditinggalkeun di dieu nya. Sonona mah sono akang teh malah lian ti eta teh betah aya di dieu teh komo si Anteng mah betah pisan. Heuh da pugu dibaturan ku anu geulis atuh. Nya lain kitu Teng. Wah, ngosok ngitung-ngitung Kang Awing mah euy. Ngerang-ngerang uing ngaritaun teh ngatuh uing ngerang-ngerang meureunnan Kang Awing-awing majarkeun ngenya weh. Padahal mah memang uing ngayang lilang aya di dieu. Nu matak kitu teh Nyai. Teu kudu era Teng ari heueuh mah bener. Kumaha Nyai? Nya da Kang masih keneh erek neangan anak jeung pamajikan atuh. Untari katingali bangun anu seunggah rek ditinggalkeun ku Sirawing teh. Pang-pang nama hayang ngawanohkeun heula nu jadi indung anu kakara pulih deui panceg ingetanana tutas sababaraha poe seolah-olah henteu panceg kasadaranana. Padahal mah engke we atuh Kang Rawing, tos jelas pun biang damang Kang Rawing nembe mulih barisakan tenan ku abdi hoyong di ieu di naon teh dipendakeun sareng pun biang nu tangtos bingaheun panginten margi ku pitulungna Kang Rawing. Pun biang katingali ku abdi tos bade engket-engket deui pulih kakuatanana sareng kasadaranana Kang. Cek akang oge lamun cek akang eueuh kapentingan nu sejen mah teu neon-neon. Maya akang oge betah lamun terus salilana aya di dieu. Ngan akang boga anak jeung pamajikeun. Da piraku ari akang kudu ngakukeun bujalan bujalan bujangan mah. Bener teu? Bener teu? Suka mana wae Kang Rawing mah sasauran teh. Atuh nya upami teu tiasa dicandet mah, abdi teu tiasa naon-naon Kang. Mung abdi bingung kedah kumaha mulang tarima kasalira Kang Rawing. Kade ieu. Akang sakali deui nitip sarta amanat Nyai. Pulihna deui indung Nyai, cageurna di indung Nyai lain ku akang. Akang mah saukur syariatna wungkul. Puguh hakikatna mah nyata nu maha kawasa. Inget akang ngan saukur jalan puguh nu nyageurkeunana mah nyata-nyata pangersa nu maha kawasa kapanan anu nyageurkeunana mah. Untari jeung si Banteng Wulung silih teuteup. Teu lila harita terus Untari nyarita deui. Kang Banteng, Kang Banteng we atuh di dieu. Abdi bet kareueung margi teu aya nu ngarencangan sok inggis ka dieu deui we abdi mah Kang Subala sareng Sujali teh Kang. Tah. Eta kumaha geuningan kitu tah Teng cenah. Cik kumaha geus ditawaran kitu tah Teng ta? Kumaha lamun geus ditawaran kitu tah Teng? Erek di dieu. Nyai mah mungah-mungah kana ngake-ngakang ah. Mangnya bener ngeta teh Nyai. Dangan teu sieun ngitu ku ngakang. Abdi teu sieun ku Kang Banteng. Margi ayeuna mah tos terang jelas Kang Banteng teh bager pisan geuningan. Langkungna teh eta abdi oge ngaraos bingah ku ayeuna Kang Banteng nu tos ngiring ngusir balad-baladna Kang Subala katut Sujali. Ngaring eta mah ngawajiban ngatu nyai. Ngakang mah nyulungan mudunang oge gitu. Nyumumukona mah ngari ngakang mah ngitung-ngitung amal we eta mah. Aduh, eta si Ateng nih ngabrakbak. Mohon sanggap abdi oge tos we di dieu Kang Banteng mah. Nanging direncangan ku Kang Rawing supados abdi naregreg. Cek Untari bari imut ngagelenyuh. Ngatungari kitu mah nyarua bejeng nyandet deui ka ngawing-ngawing. Nyugan teh bener ngakang ngarek mudu di dieu nyorangan. Si Rawing nyerenge seuri neuteub anteb ka Untari. Manehna oge bisa ngarasakeun geteran hatena Untari. Sanajan nya si Rawing teh geus balaka terus terang boga anak pamajikan, tapi duka teuing kunaon dirina bet ngarasa simpati ka pribadina si Rawing. Ari akang mah nganuhunkeun kana sikep jeung carita nyai. Hiji tanda nyai teh nganggap dulur ka akang. Da sok sanajan akang oge sarua teu nganggap batur ka nyai teh. Naon sababna? Sabab cek akang oge urang teh dulur. Buktina indung bapa urang sarua ambewe jeung lalaki, jadi ti huluwotana mah Ibu Hawa Rama Adam. Mu nanging tetep we geuningan jalmi teh aya nu miharep ayana naon teh memusuhan nya Kang Rawing. Buktosna saperti anu karanapan ku abdi anu sok padahal abdi mah kapan teu nganggap musuh ka anu sanes teh. Sapertos ka Kang Subala tanapi Kang Sujali. Ari bandingannya mah memang gitu. Aduh meuteung. Ah, ieu mah ieu kana meuteung jeung meuteung deui. Nya, nyai memang kadangkala di lebah dinyana mah teu aneh kitang sabab satiap aya anu resep jalma mah tangtu aya nu ngewa. Satiap loba nu deudeuh tangtu aya nu geuleuh. Puguh kitu kangaranan hirup, bener teu? Nya, lain kitu Teng? Nya bener kitu Kang Awing-awing. Ngan ngomat-ngomat ngamun ngengkeng nginggit ngulah meren nimbelnya gelar rupa nyai. Mokona mah janajan nyakang ngosok lapar di jalan ngulah ah ngulah makelan gimbel. Nah teh sawios atuh Kang Banteng, da kalarasan abdi oge tos mungkus timbel tadi teh tibatan ke kedah liren di warung, mending keneh anak timbel ti dieu Kang Banteng. Wah, ngontong ah, ngariweuh-riweuh. Ngentong ah, ngera ngatu nyai make mudung imbelnya gala rupa, napi ngari geus dijieun mah ngenteun neon-neon ketang. Lah, nah eta mah si anteng-anteng make jeung sok pura-pura segala rupa. Langsung me omon-omon nyai akang bisi leureih di jalan jeung di warung kudu bayar. Cik akang minta timbel kitu ngarah haratis. Benih era. Ah, Kang Awing-awing mah ngitu bae euy. Nguing mah jadi sok beuki ngera nyaho we nganang geus batur teh Kang Awing-awing mah euy. Untari mesem. Bet geus kabayang upama teh mah si Rawing jeung si Banteng Bulung indit tada teuing meureunnan ti iseunana, malah kawilang leungiteun pikeun Untari mah. Nah bet kalah ka ngobrol ning teh Teng. Aduh. Hayu ah, wayahna nyai akang lain teh sono nya ye. Hayu Teng. Ngayu Kang Awing-awing ngayu, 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 ngayu moal ngayen neon-neon deui nyai, sing percaya Kang Akang. Ari Untari katingali paromanana bangun anu ngemuka sedih. Harita terus nganterkeun si Rawing jeung si Banteng Wulung nepikeun kaburuan imah, tapi tacan oge ngalengkah leumpang jauh Untari katingali paromanana jadi sepapias teh getihan. Si Rawing jeung Banteng Wulung nu masih keneh nyinghareup ka Untari jadi kaget ningali parobahan beungeut Untari, malah Untari terus nyarita. Kang Rawing, mangga tinggal Kang, itu saha nu ka dieu teh? Ah, teteh lagi Kang Subala katuh Sujali Kang, malah disarengan ku aki-aki. Ngaya naon deui cenah ieu teh nya? Meh bareng si Rawing jeung si Banteng Wulung pada ngabalikeun awakna ka tukang. Breh bener we katingali anu keur leumpang tilu jalma nu tayalian ti Subala jeung Sujali ngahapit Mbah Gabug Inten. Si Rawing sanajan jarakna masih keneh anggang tapi kaseketan panon jeung perasaan si Rawing geus leuwih ti heula ngabejaan. Yen aki-aki nu datang teh jelas lain samarangan jalma, beda dina rigigna leumpang jeung dina keureut beungeutna. Si Rawing noel kan leungeun si Banteng Bulung bari nyarita. Geus moal salah deui ieu mah teng ye. Pasti guruna Subala jeung Sujali euy. Mata saran ngeneh nigana mah teng. Ngapaksa we akang moal kabalik ieu mah ye nya ieu. Sabab beda ye gedigna ye. Leumpang nu kitu mah leumpang nu rek ngajak ngesang sigana mah lain gidi geringgit. Waduh, bener-bener Kang Awing-awing. Beda ngarasana kana manon nguing Kang Awing. Jadi ngumaha ye ngayeuna nindakan urang Kang Awing-awing? Ngumaha ari geus ngieu? Tenang, cicing heula teng. Ingetkeun akang komandan. Lamun cek komandan ulah waka ngayakeun tindakan ulah waka wawanianan. Nyai tetep cicing di dieu nya. Keun ku akang erek disampeurkeun tah anu anyar datang teh. Ku itungan mah jelas guruna Subala gabug inten tea meureunan ieu teh. Si Rawing ngagandeang leumpang ti heula dituturkeun ti tukang ku si Banteng Bulung. Subala jeung Sujali anu leumpang ngahapit guruna harita ngarandeg leumpangna. Ari embah gabug inten ngareret ka Subala bari nyarita. Kunaon leumpang make jeung eureun sagala rupa bala? Kunaon sila aing make eureun? Eta saha nu leumpang nyampeurkeun ka lebah dieu euy? Sorot panon embah gabug inten museur seukeut ka lebah si Rawing. Ari Subala ngareret ka embah gabug inten bari nyarita. Tah eta nu ngaran si Rawing teh Ki Guru, jelema anu gedena ngaranna teh si Banteng Bulung. Coba we perhatikeun ku Ki Guru, waniana keranan si Rawing langsung datang nyampeurkeun, hartina manehna nguntup ka urang. Mbah gabug inten nyerenge seuri bari nyarita. Jadi eta nu ngaran si Rawing teh nya. Aing jadi beuki panasaran tetela memang bener beda dina leumpang jeung sorot panonna oge. Ieu mangkeleup teh memang geus luar jeung jero. Mbah gabug inten kawilang jago kolot nu geus kahot harita bisa langsung nyaho kana kaayaan si Rawing. Si Rawing nu leumpang nyampeurkeun malangkeun leungeun kencana si Banteng Bulung ngarandeg lengkahna. Eureun di dieu teng, awas kade hati-hati ye. Hati-hati sambel ati ot-ot kadal janggotan bulu kelek kekeotan. Awas hati-hati teng, ulah ningali aki-aki ye nya, awas ye. Jelas ieu anu ngaran Embah Gabug Inten teh lain jago biasa teng. Jadi ulah gagabah ngayakeun tindakan. Lamun eueuh parentah ti akang, heng? Oh, atuh nu momokona mah ngaringuing manurutkeun be kumaha Kang Awing-awing. Nu penting Kang Awing-awing mun teu meunang ngelehkeun sengeta ngalawan anu lawan eta Kang Awing-awing. Tilu jirim geus pancuh nangtung teu jauh ti hareupeun si Rawing. Mbah Gabug Inten nu ngalengkah maju salengkah di kahareup. Dua tetepan bantrok si Rawing kudu ngaku dina hatena kaseketan sapasang panon Mbah Gabug Inten. Si Rawing anu miheulaan muka caritaan. Iya pasti Mbah Gabug Intennya, benernya. Iya pastinya. Guruna Subala Rejeng Sujali. Tadi peuting eta mah mani maca kaget jeung reuwas Mbah Gabug. Ngan untung benang katewak terus dibebaskeun be kanu jero dibabaskeun, dibebaskeun be kanu jero taneuh. Mikeun ari nepikeun kamikeun ari kudu mebeskan awakna Ibu Rati mah indungna Nyi Utari mah duh bah kadunya teuing. Alah bagea bagea mah Gabug Inten. Aduh aduh iya mah Gabug Inten teh aduh. Mbah Gabug Inten seuri deui ka si Rawing ngan seurina bubuh jadi matak sieun lantaran semuanya gereng katingalina teh. Jadi si lain nu ngelehkeun murid dewek teh. Syukur syukur dewek memang penasaran Rawing. Sabab tadi peuting pagawean dewek aya nu ngahalangan ngan si lain kudu ngarti jeung nyaho rawing. Dewek ulah disasaruakeun jeung dua murid dewek. Bari naogen saha nu rek nyanyaruakeun Mbah Gabug jeung nu sejen. Sabab moal samata-mata panon, moal samata-mata disebut mbah lamun teu jadi bongkotna jago. Ngan hanjakalna teh salah ngalalapkeun ilmu Mbah Gabug. Sabab boga ilmu dipake pikeun nandasa jeung ngawisaya jalma deungeun. Anu teu tuah teh dosa. Eta kuring teu panuju. Mondong loba ngatur deuleu si Rawing. Ulah bolonging jelema harkat bantar si lain deuleu dalah sanajan dewa paribasana dewek moal make kudu serab ngarti. Ari kangaranan serab mah lain ningali jelema Mbah Gabug, tapi nenjo panon poe ka kareta serab. Bisi teu percaya sok pelong kayaknya panon poe wanci tengah poe ereng-erengan. Pasti peureum lantaran serab. Ari ningali kuring mah lain serab tapi resep. Bener teu? Pek pelong panon poe kayaknya hayang serab mah. Mbah Gabug mendelik panona panon bet kakara meureunan harita tepung jeung jalma saperti si Rawing. Kakara harita meureunan eueuh tanda-tanda anu sieun ku dirina. Padahal ngaran Mbah Gabug inten kungsi mapaesan lambaran alam kajawaraan tur dipikaserab lantaran tahapan aji pangartina. Si lain ulah ngarasa gede hate atawa sombong sapeda geus mampu ngelehkeun dua murid dewek Rawing. Ilmu murid dewek memangan ukur satai kukueun ilmu dewek ngarti. Nu matak poe ieu ilaing kudu tungkul kana lemah tanggah kasadapan sabab poe ieu mangrupa poe panungtungan. Ceuk si Dodo. Ceuk si Enut. Memangna nu nangtukeun umur pikeun hirup pipawenangan teh Mbah Gebug inten. Eueuh mah. Kuring geus usul lamun bisa mah satungtung aya kajahatan ulah waka dicabut umur. Kaharti Mbah Gabug inten beki muntab amarahna di dia memang kaunggulan si Rawing. Mbah Gabug inten beki muntab amarahna di dia memang kaunggulan si Rawing sabab setiap adu carita jeung anu jadi lawan pihak lawan moal aya nu mampu pikeun adu carita. Teu matak aneh lamun Mbah Gabug inten jadi beki nafsu ka si Rawing. Jadah sia. Teu ningali kana luhurna langit jerona lautan si lain lawih. Dewek leuwih hade eureun jadi jelema sia deuleu. Eueuh ti ditu na dewek make kudu eleh ku budak kamari sore sia. Mbah Gabug inten bangun anu yakin pisan dirina baris mampu ngalajiwana lawan. Ari si Rawing teu ieu ngarasa seber hate ningali kagalakan Mbah Gabug inten. Sedangkan si Banteng Mulung ningali kaayaan sarupa kitu harita jadi kahudang amarahna. Langsung geus rek maju ka hareup geus dihalangan ku leungeun si Rawing. Cicing, rek ka mana ceng? Ingetkeun akang dina waktu ayeuna henteu ngidinan anteng pikeun jeung hareupan ieu jelema kolot kolot teu meunang. Teu meunang cicing, teu meunang cicing lenan. Miraku nguing make kudu ngeleh ku ngaki-ngaki ka ngawing-ngawing. Nguing jadi manasaran jeung ngate. Ejeng mudung eleh ngatawa sieun ku ieu jalma ngan nu ngaran Gabug nginten ka ngawing-ngawing. Heuh wayahna teng. Pokokna mah akang teu mikeun lamun anteng nepikeun ka kudu cilaka ku yaki-yaki kolot. Anu matak wayahna we ayeuna mah lalajo teng. Inget akang kobandeun, leuwih nyaho jeung leuwih ngarti teng. Nya kitu teu neon-neon. Ngarti nguing oge nurut be ka ngawing-ngawing. Morosa tadi mah ku nguing bakal dimanting ka ngawing-ngawing. Tenang teng. Tenang. Gampang ngabantingkeun heula antepkeun akang ayeuna mah bere kasempetan. Cicing. Ningali si Rawing kalah ka ngobrol jeung si Banteng Mulung, malah bangun anu keur marebutkeun dirina atuh puguh we mah Gabug inten lain dikieuna nafsuna. Haram jadah sia. Si lain bener-bener teu ngajenan ka dewek Rawing. Ngajentul aing lain tunggul ngabedegal lain arca sia. Nganggap naon ka dewek dina waktu ayeuna ha? Kurang ijen jeung aing geuleuh sia Rawing. Saksina bumi jeung langit aing leuwih hade eureun jadi jelema dina poe ieu lamun memang teu bisa ngala jiwa maneh. Ayo, udah tatan-tatan pikeun ngaleang jiwa ku leungeun aing geuleuh. Sia Mbah Gabug inten langsung harita ngabangun pasangan dina tetepan anu beuki garang jeung galak. Tapi si Rawing memang geus bisa ngajudi yen anu jadi lawan dina waktu ayeuna henteu bisa dianggap enteng. Si Banteng Bulung oge surti kana kaayaan dirina patuh kana parentah si Rawing katingali si Banteng Bulung mundur nyingkir ka gigir. Subala jeung Sujali oge nyingkir mundur ka tukang. Dua jirim harita pada pancuh adu hareupan. Mbah Gabug inten ngabangun pasangan anu kabilang aneh. Sabab sapasang leungeun diacungkeun ka luhur dua suku dijengkekeun geus kitu awakna luncat ka luhur terus ngacuralit sababaraha jumpalik curalit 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 geus napak kana lemah dua suku Mbah Gabug inten butbet ngarahkan anggota badana atawa badan lawan. Puguh we kawilang ilmu silat anu ngutamakeun kana tajongan. Aduh, dunya mah euy. Hayog lah, hayog kayaknya hayog. Hayog, hayog. Hap, yap, blas, bawah, blak ting bak ting ting, ger. Ayo, lah, ngasana teh. Ulah kabina-bina teh nya teh nya. Ah. Urang didambung atuh ari dileak-leak teuing mah tuh. Bener tuh. Saha nu dahek? Saha cing nu dahek? Tong ngomong wae sia deuleu Rawing. Aduh hareupan jeung aing teu perlu loba ngomong sia deuleu. Ayo ayeuna mah geura petakeun naon sia kabisa sia. Suku Mbah Gabug inten menibut bet. Aduh, nyaan ilmu silatnya hebat ya Mbah Gabug. Sukuna meni motah kitu euy, teu daekeun cicing. Aduh aduh, ya mah ya bener-bener edun. Aduh, sukuna meni motah kitu teu daekeun cicingnya. Alah, meh bieu kuring kabeunangan. Leh kuring bieu katajong. Ayo ah, tajong di kanya. Aduh. Ayo dek-deknya ye. Aduh, disangkana naon we meureunan kuring teh nya combro. Yap, pas. Lap lay, lap lay. Ayo. Ari si Rawing geus pancuh nangtung di tempat nu sejen sedengkeun Mbah Gabug inten harita ngahegak di barung jeung hate nu panasaran. Ari sabab runtuyan panarajang tajongan-tajongan sapasang sukuna anu mibanda kacepetan jeung kakuatan luar biasa teh estu teu keuna kana sasaran. Dan paingan si Rawing atau paingan si Rawing gampang ngelekeun murid aing. Sabab kacepetan gerakanana bener-bener di luar dugaan. Aing jadi era ku ngaran lamun teh menepikeun ka hantu bisa ngelehkeun anu ngaran si Rawing. Hah, aduh, gelo ieu mah yeuh. Gelo ieu mah. Rakatak, tarak-tak Mbah Gabug inten ngabangun di pasangan. Katingali harita dua leungeunang nyolodor ka hareup siga nu heuras teh beda ti beusi sarta kadenge sora tulang jeung urat nu ting trak-tak. Alah, nyaan bedas keneh sakitu geus kolot oge euy Mbah Gabug mah nya. Cacak lamun kuring geus aki-aki saperti Mbah Gabug, sigana bae moal bisa neon-neon ya. Ayo sia, montong loba ngomong sia Rawing. Dewek ayeuna geus sayaga pikeun ngala jiwa maneh. Dua dampa leungeun Mbah Gabug inten digesek-gesekkeun katingali harita sapasang leungeun Mbah Gabug inten. Jadi ngageleter anu akhirna tina sapasang leungeunna siga nu ngaluarkeun haseup ipis. Tetela pikeun ngarubuhkeun anu jadi lawan, Mbah Gabug Inten langsung metakeun kakuatan ilmu pamungkasna. Rawing, rasakeun sia. Rasakeun kumani aina kumaha kamampuhan ilmu tapak saketi. Entong boroning awak maneh lelebeusi atawa bati katoel ku jampa leungeun atawa rambu leungeun aing bakal hancur. Hiya, hiya. Suprelapu. Ya. Mbah Gabug Inten rajang leuwih rosa jeung leuwih hebat batan tadi. Lain bae tajongan-tajonganana anu memang ngabahayakeun pikeun si Rawing. Tapi ayeuna masa pasang leungeun Mbah Gabug Inten muwuh nebarkeun hawa panas anu estu lain ngan ukur hawa panas wungkul, tapi eta kakuatan hawa panas teh narekab mangaruhan kana sakujur badan lawan. Si Rawing sadar kana kaayaan upama dirina teu ngalapis diri ku kaampuhan elmuna geus tangtu dirina nu bakal ngalayang jiwa sabab tetela. Elmu tapak saketi teh memang lain heuheureyan. Jirim si Rawing jojorelatan harita di antara hujan panarajang lawan anu bangun henteu mere omber atawa seunghapan ka dirina. Dina tata gerak jurus pansrasa sarining bayu tina bagian elmu panca tunggalna si Rawing mampu ngimbangan panarajang lawan. Tapi tetela tata gerak Mbah Gabug Inten oge terus ngurung dirina lir upama anu nutup kana ruang gerakna. Geus eueuh di jalan kajaba ti kudu bantrok kakuatan bareng jeung datangna panarajang lawan. Si Rawing mapag datangna kakuatan leungeun lawan ku sapasang leungeun anu geseng hideung. Das, keduh, bas, bangkil, jengkang, hiap. Dua jirim pada ngabangkieng mundur ka tukang, dua nana pada ngaranjug ku kakuatan lawan masing-masing. Si Rawing jeung Mbah Gabug Inten silih tetep. Mbah Gabug Inten bener-bener beuki kaget ku kakuatan si Rawing, malah nyarita dina jero hatena. Aing moal percaya lamun aya jalma ngora keneh seperti si Rawing boga kakuatan kieu. Lamun teu ngabandungan jeung nying harupan langsung, bet asana teh pamohalan. Kakuatan ilmu tapak saketi estu siga taya pangaruh naon-naon dan ieu mangkeluk teh. Euleuh, waktosna geuningan parantos teu nyekapan atuh cag urang cekapkeun dugi ka deui heula atuh acara dongeng kiwari neraskeun carios Si Rawing kiwari garapan Wakepoh kiwari. Hatur nuhun permios.